Halo Padilla Pasar Ramadan, aku mau ngucapin happy birthday buat kamu. Semoga panjang umur sehat selalu. Pokoknya wish you all the best, jangan lupa nyatu nanti bisi modar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang tahun Kang Mang Padilah Pasar Ramadan. Anjing bakal si ungu ning ngaranna unggul. Pokoknya memang sing sehat, sing panjang umur, sing lancar rezekina, segala rupana, sing sehat lahir batin. Namanya Wilujeng patepang tahun. Mak. I want it hard, she want me, ooh, now she want me on. 27 November tahun 2000, di mana abdi gumelar ka ieu alam dunia. Pangorbanan nu janten ibu pas waktos wengi harita. Kadangu hiji carita tentang sejarah pengorbanan anjeuna salila 8 bulan lamina. Kadangu anjeuna ceurik diunggal wengi dina sujudna. Anjeuna nahan ka nyeri di sela-sela poe anu di jalanana. Anjeuna ngarelakeun sadayana kahoyong sareng angan-angana. Teu sanes nyaeta kanggo kasayan abdi nyalira. Sadaya kahoyongna kanggo abdi pribadi di masa anu bakal nyorang. Nalika abdi lahir ka ieu dunia, anjeuna mangku abdi pinuh ku kanyaahna. Anjeuna nyusuan abdi ku pinuh rasa kadeudeuhna. Anjeuna ngajaga abdi ku pinuh cinta sinareng kanyaah. Mama kanyaah anjeun sapanjang masa, cinta sinareng kanyaahna. Moal biasa kabalas ku emas sinareng permata. Abi nyaah ka mama, tapi Allah langkung nyaah ka mama. Kumargi mama tos dicanak deui kunu kagungan ieu alam dunia. Di yuswa nu nambihan ayeuna, abi moal tiasa deui ngaraoskeun kanyaah nu janten mama. Mama sareng bapa lir ibarat dua sayap kanggo abdi pribadi. Dicanakna mama kunu kagungan ieu alam dunia, mangrupikeun kanyaah Allah nu ageng ka mama. Kanggo bapa hatur nuhun sagalana nu rela siang wengi milari rizki kanggo abdi sinareng rai-rai. Hujan sareng panas teu janten halangan kanggo anjeun milari rizki. Tiap lengkah sareng kesangna pamugi jeung janten hiji pahala kanggo ngagampilkeun jalan ka surga. Mah, pa, ukeun piduana, bukakeun lawang hampura, pamugi jaga abdi tiasa ngabagjakeun salira ku cara abdi nyalira. Hatur nuhun sagalana, pamugi sadaya kanyaah sareng kadeuleuhna digentosan ku sorgana Allah Ta'ala. Wilujeng tepang taun kanggo abdi nyalira. Mugia sing panjang yuswana, pamugi cing nyorang kabagjaan kanggo abdi nyalira. Dina dinten ieu, dinten nu janten nambihan umur abdi nyalira. Eling-eling jampe mangsa alit. Dina jajaran lilin anu kaetang, kiwari abdi nyalira ngarayakeun ieu yuswa anu nambihan. Wilujeng tepang taun kanggo abdi nyalira. Warsi silih bagilir nambihan hiji yuswa kanggo abdi nyalira. Kiwari ngadewasakeun diri dina perhara, yakinkeun lengkah, pastikeun cipta, teda panangan, ucap syukur ka pangeran, supados hirup abdi langkung miboga makna. Amin amin ya robbal alamin.